Aduh, opat rungkad anjing. Jadi eta nu opat teh. Ah, mumpung aya juragan aja. Si kehed wayah kiwari karek ka dieu. Aing rek mangkat. Teh. Bos. Ieu mah karek datang wayah kieu. Oh, murah nih. Kumaha bing maneh bebenangan teu? Setoran telat wae maneh bing. Aduh, hampura bos aing. Hese ditagihna lembur di rumah ih. Si maki mochi ge can mayar geus 2 bulan. Bingung. Nah, atuh bingung nih. Jiga kitu aing mah. Atuh mah beunghar-beunghar aing eta lelat kitu mah. Aing geus menang bara duit mah aya. Kamari kita bebenangan pesak kieu. Si emak nu hese mah ditagihna. Eta nu ngararanyuk. 500-an ribu ieu bebenangan kur ceban. Eta wani nganyuk teh hungkul. Ah, bingung aing. Atuh. Carana kieu mah aing moal lila jadi bos ge aing mah. Geus kan mah aing dagang cuangki anjir. Heeh, aing beralih dagang pecel sugan teh. Capek. Eta aya geus geus ngapecel maneh. Gampang lah kewe cekal lah. Heuh atuh ari kieu mah. Nah, urang capek bos itu, geus malas selumpangan bebenangan itu. Beralih sebenarnya bos keureun ah. Capek. Rek eureun kunaon coy? Terus teh saha atuh nu nagihan? Meureun. Aya ganti nama babaturan. Saha eta? Aya orang dinya. Pan meureun nu babaturan kudu dibimbingan lah jeung maneh. Terus sekalian ada sekali dek nagih, jadi mimilu heula gitu. Terakhir berarti aya terakhir ayeuna sebenarnya dagang pecel aing mah teh nyaho lah. Kudu hasil aing teh nyaho aing ge lebaran keluar duit ratusan ribu bebenangan kur ceban. Ya, mangkat lo. Ya, siap, hati-hati we. Hasil. Aing mah carana kieu wae mah atuh. Bisa-bisa aing turun teh dagang cuangki. Woi, coy. Aduh, siap, Con. Siap. Emang ini nagihan ke belah mana? Ke belah lebak. Ya, tuh, lah. Bang Fadit, dia. Kamari orang geus lunas, Lin. Geus lah, emang geus lunas. Cokot deui lain. Heuh, kayak mah buruan lah nyokot deui lah. Heuh lah, nyokot deui we orang. Abuh, cokot naon? Aing mangkat ye. Heuh, buruan lah. Bingung mah kitu atuh bener nyokot deui heuh. Meh tereh kaya lah. Nyokot cangcut distro we nu bana geunaheun, nu teu atuh kana pengpelangan. Aya eta mah tenang, dibawakeun heuh aya lin. Aya, eta naon ge aya di imah. Sekalian gambarna Mickey Mouse bola. Aya anu gambarna Balmon ge aya kamari. Aya Balmon ge. Kamu aing mah yang gambarna Cyclops. Oh, aya berarti duanya jeung distro. Bawakan we sukan lah. Ayeuna mah cig indit dewe. Heuh, sukan didagoan aing dibawakeun. Tah si anjing butuhna doang kalahkan ta init, init lah. Goblok tekang harian teh, tararok si tangkurak malah. Nah, deui ieu teh. Nah, tong aya keneh si Opa Kimochi. Opa Kimochi. Heeh, aya deui lah pokona mah hayu. Heuh, hayu. Ieu teh. Tapi aing mah mending dibeli kita itu sia aing mah dulu. Hei. Aing mah. Wan, ini. Cari kelas, cari kelas. Cari kelas. Hujan cuaca. Lagi? Hah? Lagi. Lain. Baraha deui urang teh? Saeutik deui. Baraha? Tempat kayak sama. 40, tah 40. 40 50. 40 dah. 50 meureun. Heeh, meureun sakitu lah. Bees bener. 40 meureun di dieu mah. Ya, ya. Oh, 60. 60. 60 tuh. Heeh, heeh, heeh. Dengan Semua. Gocap ya? Gocap Gocap meureun. Gocap meureun heuh. Oh, bener, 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 gocap. Gocap meureun. Bener, bener. Atuh contreng heula. Oh, poho, poho. Contreng heula, ieu buruan, contreng heula. Eh, balik deh. Bener, bener. Tah, tah, contreng ya. Eh, geus, geus. Biasa. Ya, lunas ya. Lunas ya. Nambah deui mah. Oke, oke, oke deui we. Oke deui. Eh, mungkin nambah deui atuh. Oke, heula tuh ah. Kita karak lunas. Heeh lah. Eta kan situ ge tadi ngirit cangcut ieu. Naon cangcut naon? Distro. Distro. Itu gagah cangcut distro. Ditawaran migdon bungeun. Eh. Itu cenah mesen cangcut gambar balmon. Ya nah. Ya. Nah, di kana balmon atuh. Heeh. Balmon orang mana balmon? Eh, lain Cyclop ini. Cyclop ya. Cyclop. Ditawaran cangcut balmon bungeun. Eh. Ya, mangkat lah. Oh, mang, ayo lah. Nuhun. Heeh, tapi Cai naon? Naon? Untung cobaan bi. Lumayan we jeung meuli huduk. Mau bara heula. Meuli huduk dua. Eh, meuli huduk ka jeung rokok lah. Si kimochi gana aya ieu. Oh iya mah. Kimochi, kimochi, kimochi. Punten. Punten. Aduh, kese. Kese. Punten. Lah dia goblok teh na kaca tuh mah. Eueuh. Eueuh jigan jelema teh. Eueuh. Moal dibobol we imahna. Eueuh ya. Udah, kalau bak heula. Eueuh, tempo we dilebak heuh. Gedeng-gedeng bi. Itu aya suara rame nya aya naon nya? Euy. Lencangan ya? Ayo. Nempo. Ayo. Aduh, rame. Satu si opat teh keur miluan. Oh, goblok, kakak joget gituan ya. Aduh, opat teh lingkat anjing. Jadi eta bukan opat-opat teh. Heeh. Lagi keur lain lah era teuing aing. Sandi teh angan teh ka imahna eueuh. Kakak nyelap di dinya. Oh, adi, untung aing tadi ngadenge ka dinya suara naon rame. Lah. Punten. Eh, Bang, mana wae? Kumaha ieu teh? Rek di mall. Maka bingung ente. Mayar wae nya. Heeh. Kumaha nya? Bar adik langsuran teh, meunasa lunas-lunas aing ah. Atuh kumaha rek lunas teh mayar ge tara. Tapi jadah sia Atuh diajar heula ye naon teh di dieu mah. Eh, ieu mah. Mayar-mayar we atuh ayeuna. Naon di kamari ge ku aing ditungguan wae oh wae ning. Oh jadi enak kumaha ye? Itu lunasan moal. Eh, hayang mah da dilunasan atuh. Oh, Dinya mah alibi wae. barangkali ka dieu. Eueuh deui, eueuh deui. Teuing teuing eueuh jelemana teh nyumput. Heran. Lain si nyumput. Geus lah ayeuna mah eta bar adik rek eta kabeh-kabehna ayeuna teh. Kemarin kan ngerejet tempe jeung terong heuh. Tempo lah. Lah. Ari terong mah geus lunas, tinggal tempe ceban deui. Pira sia teh, minggu-minggu ceban deui. Heuh, neng hese heuh. Padahal mah bayar atuh tibang rokok sabungkus ge. Oh, ceban deui. Heuh geus ayeuna mah jeung ting isukan we ceban deui mah. Maklum dewek karak balik balanya ayeuna teh. Atuh. Atuh ngomong we aing moal mayar mah kudu diuk aing ah. Jeung naon aing diuk-diuk ke menewe cai-cai acan euy lain itu lah. Balik. Ya, Tagihan deui bukan mulai tagih lah. deui sia tah. Goblok tukang kredit teh. Rungkad. Aing keur teu boga duit kieu teh lah. Capek aing mah. Alhamdulillah ayeuna mah bebenangan teh. Kemari mah aduh aing sorangan ripuh. Eda bebenangan ge gara-gara aya aing bil meureun. Wayahna isukan mah sorangan heuh. Sorangan. Aing pensiun rek dagang pecel isukan mah asuy. Oh, si arek ngeuridikeun pecel. Moal atuh goblok. Sugan si arek ngeuridikeun pecel.